orang geus minta duit ka kolot. Hade SMT geus minta duit pokona ka kolot. Duitnya boga wae tinggal ladang eta. Jadi lobana ieu. Gelai. Yoman. Dengan saya Yogi di Soleh People TV. Kali ini saya akan mengundang sahabat soleh saya ya, karena dengan profilnya dia yang menurut saya dengan pengalaman hidupnya semoga bisa menginspirasi khususnya saya dan umumnya buat kalian di luar sana. Saya agak tertarik juga dengan kisah hidupnya ini. Jadi sebelumnya jangan lupa dulu like, comment, subscribe, juga share, dan bunyikan lonceng notifikasinya biar gak ketinggalan video-video selanjutnya tentang sahabat-sahabat hijrah saya dan pengalaman-pengalaman hidupnya sebelum hijrah itu seperti apa. Ya kalau saya pribadi mah nakal lah, tapi alhamdulillah saya ketemu beliau ini pas sudah hijrah. Pas begitu cerita di Holako, inspirasi hidupnya, cerita hidupnya layak untuk saya tanya-tanya lah, biar kalian juga bisa terinspirasi untuk berhijrah. Oke, kita panggil sekarang aja Bapak Cahoy. Dia wah, pokoknya mah Cahya namanya, cuman Cahoy. Woi, Bapak. Siap Bapak? Wah, nah sekarang Bapak Cahoy. Jadi Pak Cahoy, jadi kan waktu kita di Holako, Anda bercerita kepada saya tentang pengalaman hidup Anda yang sebelum hijrah itu ya, menurut saya zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah. Ya pokoknya malah lebih ke orang mah sharing nya ini mah, karena emang buat buat diri saya pribadi dan umumnya buat mereka yang menonton di luar sana, soleh people dan soleha people. Jadi hayulah itu orang hijrah. Ayeuna umur dunia teh geus kolot, tingali gunung geus bebeletukan di mana-mana, nya teh sieun. Ngajak intina mah kitu. Nya urang ngajak itu ke orang-orang teh untuk berhijrah ku pengalaman hidupna Pak Cahoy anu perih nya. Jika ka soek ku hinis nya getih we ngucur nya ateul tapi nya perih. Jadi nya setidaknya saya mau tanya-tanya, siapa Cahoy? Siap. Oke. Siap. Jadi mangga perkenalkan lah atuh nama asli teh saha Bapak Cahoy. Nama saya Cahya Sukmana, dipanggil Cahoy di Holako. Profesi saya punya usaha di bidang screen printing. Konveksi, konveksi juga. Nah, jadi kalau kalian ingin bikin baju model apapun, beliau bidangnya ada IG Bapak? Ada Cahoy Apparel 13. Woi, Cahoy Apparel 13. Dan saya Giovanni Gipanka, jangan lupa di follow dan subscribe juga nya. Ya. Jadi kumaha Pak dek nyaritakeun ieu teh. Jadi orang mah ngobrol gang we kumahanya, ulah jangan sampai Umar bin Khattab juga radhiyallahu anha. Sorry ya, orang babalepotan kieu. Jadi beliau juga begitu hijrah, dia tidak menjadi seorang yang yang berubah ketika dia sebelum hijrah dan sesudah hijrah, tapi dia berganti akhlak dan akal yang dulunya jahiliyah menjadi amaniyah lah, mencik orang banyak bager. Jadi tapi jeung musuh mah galak nya. Jeung dulu kan Abu Jahalnya, Abu Lahab sih. Pokoknya musuh ti Islam mah dihantem ke zaman baheula nya. Ai musuh ayeuna mah diri sendiri. Tijeger jadi soleh. Tijeger jadi soleh. Tah ayeuna cik pengalaman Kang Cahoy teh jika Umar bin Khattab
atau jika korun. Korun. Baik Pak jika korun. Ulah tuh ya orang amin. Oke, jadi beliau namanya Cahya Sukmana. Dia tuh usaha di bidang screen printing ya. Kalau mau bikin baju mangga ke apa? Cawe Apparel 13 juga di follow. Murah lah pokoknya mah berkualitas. Murah teh mun kuantitina loba. Mun satiko ya Pak. Benar. Contoh abusna sampel. Tinggal lihat we heula. Tah Pak, pertanyaan anu lolobana jelema hayang nanya mah saacan hijrah teh kumaha sih Pak? Kehidupan Kahirupan di mana heula ieu? ti gelona bapal iraha. Zaman SMP mun teu salahnya ya gitu. Tapi kerletik mah Kalau- meureun kerletik mah masih naon ngaran teh? Ngaji. Ti leutik mah yang ngaji atuh. Ngan geus gede Ti geus gede nya geus gede mah kabawa lingkungan atau aya faktor keluarga oge. eueuh faktor keluarga. Keluarga mah aman, Lingkungan sih leuwih ka lingkungan. Oh bapak mah di lingkungannya. Ya. Di zaman SMP orang ngagurang mana goy nya. Bebas lah urang mah. Orang di zaman SMP goy, jadi di zaman SMP teh memang lingkungan orang nya baheula mah narkoba teh apal sorangannya. Tong narkoba tuh, narkoboy. Ai narkoba. Oi. Bebas pisan Ya, bebas namanya. pisan Beratnya. atuh, Pak. Mimiti di Cicadas ngebahas teh Kamu, kamu bapak mah anak sebagai nya poek. poek memanfaatkan situasinya. Lebih aman, berat. Lebih aman. Lebih aman berat. Da anak sebagai. Sana lebih aman. Ting lain sosokan karena orang cicing di lingkungan lah di lingkungan Ya. sebagainya Institusi ya, ya. institusi gitu nya orang lain tuh non maksudnya kan gitu menganggap kurang sok-sokan gitu cicing di lingkungan eta terus si narkoba eta memang di berean oge gitu aya beberapa oge gitu nya anu deket barudak gitu kadang Naonna? mere oge gitu ka barudak gitu ketika barudak kenal Gratisan? bahkan pernah dagang oge gitu Anjir dong. bahwa orang mesti minta duit ke kolot Hade. SMP teh mesti minta duit pokoknya ka kolot duitnya boga wae tinu ladang eta. Jadi pas baong teh ke SMP kelas mulai mang perang nama di kelas 2 lah. ai awalan konsumsi naon? Icen heula meureun. Alkohol Teu acan kanu icen di urang di lingkungan urang mah lolobana ieu gele, Ya. gelai. Yoman. gelai lolobana nyaeta di lingkungan urang bahkan barudak di imah oge sampai kalau Bandung ngabede gitu. Jadi ngabare dewe gitu si eta ngabede, si ngabede gitu. Urang nu dititipana gitu kan. Bendahara. Bisa pasien cenah yang mana misalnya 10 ya sistem teh 10 bala mah cebanan kan nya Zaman teh zaman salapan sabaraha meureun. geus kolot meureun nya Geus kolot ya bapak mah. Jeung kan baheula mah mun teu salah mah ganja, putau, nya sabu mah mungkin barang langka. dia dia lah Nya sabu mah atuh barang anyar meureunna. yang geus lah maksudna di dunia eta lah di dunia narkoba eta sampai ke bla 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 gitu nya urang nepi ka SMA we lah Brutal. di dunia narkoba eta teh gitu. Tapi ka SMA Teu bisa lepas bahkan keluar SMA sampai kagawe sablon di perusahaan almarhum oke masih kena konsumsi almarhum sa. almarhum Paiben almarhum Paiben orang masih konsumsi di bari gawe gitu nya orang sok nyemput gitu ke rumah barudak beuki orang beuki musik underground baheula gitu nya cicing di lingkungan anu sa frekuensi jeung urang gitu gawe bari resep anu musik terus lingkunganna nya lingkungan si Beka lah gitu nya si Burger Kill eta orang sangat-sangat berterima kasih gitu nya almarhum ya terutama ka Pak Eben gitu Pak Eben atas nepi ka ayeuna lah kurang kapake ilmu si sablonanya orang nu kita bisa muka sorangan. Semoga beliau husnul khotimah. Amin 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 amin. Oke, jadi tapi sok gelut Pak. Gelut mah jarang orang mah. Geng-gengan
genggengan SMA. Cuman eta oge genggengan ge da GJ teh genggengan teu jelas lah pokoknya. Emang sih ku Jadi kapikir nama ku ayeuna nya. Nanaonan gitu. Jadi emang sih gawe. jika baheula urang ngilu teh ngilu we gitu simpatisan gitu. Tapi jangan ningalikeun aing teh mamprang gitu gede kawani. Mun dipikir ku ayeuna mah konyol nya. Nah, sampainya guys lah skipnya pengalaman si narkoba itu mah ya sampai ke selang beberapa tahun gitu nya orang masih keneh gitu mulai lompat ke meureun tahap pendewasaan meureun ya tahap pendewasaan teh masih teh can eureun baung teh can eureun geus mulai ke tempat bir ka itulah pokoknya di Bandung gitu hampir enggak malam minggu teh wajib gitu lamun teu boga duit oge disampeun Lain salat nu wajib teh. teuing bakal Pemikiranna beda. beda lah baheula mah. Jadi memang lamun teu boga duit ge dianterkeun gitu. Maksudna dianterkeun teh nepi ka dijemput gitu. Geus lah maneh datang we senang gitu baturan urang. Minum gitu nya biasa lah baung-baung gitu urang mah. Sampai akhirnya nya urang 2 tahun yang kamari lah 2 tahun berselang kamari terus mulai hijrah teh mesti mulai kepikiran teh ketika orang usaha don bahwa kan orang pacaran usaha don jadinya gelisah pasti berat nu tadina loba duit dibere bangkar tadi dibere loba duit gitu nya maksudnya teh orang jadinya aya perasaan gelisah kudu kumaha bararingung gitu nya. Geus mulai lah. Terus pang-pangna memikiran kawin. Ukti berat. high quality. Geus mikiran kawin, geus mulai mikiran kawin lah gawe kawin gitu. Bala oge pernah gawe oge nya, gawe bener gitulah. Jika di leasing di naon di leasing urang seubeuh oge gitu. Pengalaman. Jeung ieu deh Pak. Jadi inti dari baungna Bapak mah lebih ke narkoboy malahnya gaul narkoboy terus dina musik cadas gitu gitulah ben-benan nginum bawang-bawang lalaki lah urang mah gitu. Terus Bapak kan sempat nikah oge nya nikah tahun sabaraha 2 tahun yang lalu teta geus nikah eta teh hirup Bapak teh berubah teh atau masih keneh orang diurutnya di tukang lah diurut lah di tukang da urang ketika mutuskeun kawin ya nyanu tadi teh pas urang geus mulai bangkar ta usaha terus tapi urang berupaya bangkit deui jadinya teh bangkit deui nya alhamdulillah nanya tapi urang can manggi gitu aya kahayang hijrah tapi can manggi wadahna gitu baheula teh can manggi wadahna can manggi ustadna datang ke kajian 3 kajian gitulah di Pusdai di mana gitu urang tapi hati teh can sinkron hambar ke arah sana tah ketika selang waktu berlalu gitu gue selang waktu berlalunya tah sanggeus kawin urang teh kawin oge masih kene maksudna kawin kabeh oge niatna karena ibadah menjemurnakan ibadah gitu nya kawin teh kabeh oge kitu niat awalna cuman anu karasa ku urang pengalaman ku urang si pernikahan ieu teh lamun memang jadi bekali ilmunya karena urang geus nyaho ilmuna kumaha gitu nya saeutikna gitu aya bewara ti ajengannya teh Ustaz Ginding nya si perkawinan ieu teh memang penting dibekalan ku ilmu agama atuh aya babna nya aya tujuanna jelas tah orang bener-bener hijrah ketika orang bisa nyeng pamajikan. Tapi eta di pertanyaan engke eta mah pertanyaanna. Jadi Bapak mah keur baongna teh rada kareda meula pas geus nikah gitu. Tapi pas begitu dan nikah teh lainna bahagia. Malah aya bijil seuneu-seuneu gitu. Harmonisnya karena emang mungkin ilmu tentang nikahna kurang terus hanya memahami sebuah pernikahan teh karena bogoh hanya lintas di pikiran mah bahwa Islam teh jadi lebih Islam teh lengkap itu ku nikah tapi tidak didasari dengan ilmuna gitu
Jadi memang sabatas celoteh gitu. Jadi hanya maraban jeung numpak. jeung ngayun. Numpak. Pak ngayun. Yang jadi eta gitunya Pak. Terus nasi sampai ka bisa papisah gitu Pak. Beda pemikiran pemahaman. Ieu mah maksudna lain aib ya mah ngobrol berbagi pengalaman yang mudah-mudahan anu lebih nu inten mah ulah Pak. Maksudna mudah-mudahan ieu mah jadi jadi cambuk ka orang-orang ka nabi can nikah punten. Jadi contoh lah sudah urang gitu. Maka nabi ngagindingkeun heula bab ilmu tentang nikah jadi mau dia bapak. Ya eta kurang ilmu goy. Anu aya bawaan teh nya urang pas kawin mah ngagugulung beteung jeung menyat henteu ari menyat mah sakapanggihna. Tapi apa liang kan? Apal atuh. Kan beteung we nu dipikiran teh isukan dahar, isukan kudu menang duit lewat usaha urang gitu nya. Usaha sablon urang. Kadang dibabareg di udag-udag ku pagawean. Jadi lain niat usaha teh lain niat ridho Allah can aya tapi puguh mah duit teh jadi linglung mun teu menang duit teh nya can datang ilmu asli geus datang ilmu makan neangan mah ridho Allah jeung rahmatna jadi begitu teu menang duit teh alhamdulillah oge gitu dibere kasabaran nya karena yakin Allah mah pasti mere rezeki kumaha urangna geus apal mah karena bagi abinya urang teh hidup di dunia naon sih nu teu dibutuhkeun ku urang eueuh di bumi nya bener teh sih sagala nu ku urang aya dibutuhkeun aya tapi balik deui ka urang mah nya teh sih Pak nya bener ayeuna urang hayang eta aya urang na cicing mah moal beunang meureun eta nya Pak jadi di rumah tangga bapak teh seuneu we jadina teh seuneu ieu seuneu lain dibalas ku cai ku seuneu deui kagedean aya angin wah beuki gedenya cebor kuduna belanwir juara we si iblis teh tah menang karena kan si setan mah menang tropina pas begitu bisa menceraikan sepasang insan bener eta ya Nabi Adam oge kan kumaha cenah ieu cek iblis teh nya ngakalan jelema ieu sempurna kieu kumaha teh titik lemahna akhirna we eta canak buah cenah diturunkan ke Allahnya ke bumi dihukumnya tapi sia eta abi hayang jiga Nabi Adam itu kesetiaan cinta teh bener gitu nya awal hijrah nama orang benar-benar hijrah nama setelah manggi wadah gitu setelah manggi wadah orang papangi jeung si tukang setting orang di Tamimnya biasa nyeting si sablonan teh ningali wadah ningali poster aya ngaranna Atakorus di tembok gitu. Urang teh ditanya, "Ieu Atakorus teh naon?" gitu cek urang teh. Urang teh neangan wadah sabenerna mah aya neangan wadah kebenaran. Nya meureunna diantirkeun meureunna. Setelah urang kita geus lakatnya setelah urang cerai eta tah si pamajikan. Setelah urang cerainya urang beuki galau we kitu lah. Tarombang-ambing nyeri teh teu pararugu we pokona. Orang pas ke si Aris eta si Mang Aris mangis Atakorus eta naon dia teh mah pengajian cenah. Urang ditanya ieu umum menang datang hayu cenah diajak urang diajak. Nah, pas diajak asa digaplokan asli pas datang. Terus aya kenangan Bapak nu paling brong nu paling inget sampai ka ayeuna anu gorengna heula naon Pak? Nu paling brong mah ieu urang inget keur bae balik deui nya ka sakolanya ka zaman sakola. Ka zaman SMP. Kan isukan teh upacara poe Senen ya. Di malam Minggu teh urang teh marabok ngahaja di sekolahan. Asli di kelas. Teh pertama abu sakola. Bos kelas 3, kelas 3. Nya geus tereh geusan lah sakola oge. Eta mah marabok di sekolahan aja, datang ke sekolahan beuting-beuting mabok di kelas. Isukana poe Mingguna, Minggu pagina tong sampah ditaikeun ka nu tiang bendera. Lapangan teh gacak-acak we. Gacak-acak we ku sampah gitu. Isukan poe Senin upacara, teu geunyeun kumaha berat atuh di sekolah. Untung CCTV-nya beda jeung lama untung mah. Lo gadag lah kepala sekolah teh kalakuan saha. Barudak cari cing we gitu. Mata jadi brutal mah ke SMA we nya. Ke SMP. Ketika ngajailan sekolah gitu.
ka guru ge anjir hormatna meureun nya jeung baheula lama di murid-murid teh sieun guru teh bener. asli Beda jeung ayeuna kan geus beda lah mungkin zamananya beda zaman. Terus amun dicarekan ku guru si muridna bebeja ka kolotna malik diontro bener bahkan saling Nyalahkeun, saling biasana. nyalahkeun padahal kan amun justru hayang si budak bener jeung kadidik teh nya wayahna Ya, bener. serahkeun geus di sakola mah guru anu jadi tanggung jawabna nya. Teu mun baheula mah abi begitu ku guru dicarekan atau dicepret teh bebeja teh ku kolot teh lainna diontro Ya. puas kalau kadik gitu bongana maneh bangor gitu kan aya mah abi dipukul diontro ku kolotna teh tapi ka laporan bisa kitunya Bisa. zaman ayeuna jadi Bisa. emang ngeri lah gitunya ku akhir zaman ieu mah jadi orangnya kudu lebih memahami situasinya Ya, ku bener. ayeuna mah gitu dan jadi ai pengalaman buruk naon mungkin ke SMA nya SMP ke SMP SMA mah orang SMP mah kan ku narkoboy peraturan, nya. SMA mah masih kena narkoba tapi ketat ke peraturan sekolah dan itu pesan juga SMP berarti ngora pisan ke SMP umur sabaraha itu ini pokok tahun dan seberapa umur gitu oh sih urang oge SD aslinya pokok gue ai kenangan hadena eta keur baheula naon Pak anu diingat ayeuna nya urang ge ingat ka mantan ke da baheula mah sistem suratnya nya benar loba tuh nu alus nama hiji we nu paling ingat gitu nu paling inget naonnya nyari hatekeun batur eta mah atuh buruk oh buruk nya orang walaupun kieu ginya teuing tapi na ai anu alus nama urangnya selama SMP eta teh urang geus teu ngandulkeun duit kolot gitu bahkan halus nama alus nama terus jika si bayaran sakola naon teh tekel ditekel ku sorangan karena orang menang duit tidinya gitu walaupun dengan baheula mah da maksudna teh halal jeung haram teh geus pikiran teh gitu jeung kan masih Can kene kapikiran, bocil can kapikiran halal haram teh gitu bener iya gitu boga duitnya dibayarkeun bahkan orang nya bisa ngehandle gitu lah bisa ngehandle sorangan jadinya baikna bala pacawe mah lebih ke bisa membiayai diri sendiri gitu nya Bes di SMP teh geus bisa mandiri sorangan geus teh nyusahkeun kolot komo budak ayeuna mah balangor motor alalus tapi meta ka kolot nya bener. gagayaan tapi duit kolotnya Ya, gitu. ayeuna nama akhir zaman jadi naonnya kesimpulan nama bapak mak bangorna ke SMP di narkoboy narkoboy bagus nama bapak di SMP oge plusna bisa membiayai diri sendiri walau dengan cara yang salah walau dengan cara yang salahnya juga abi bala gitu. Nah ayeuna pas hijrah cik pertama hijrahna bapak teh kumaha hijrah nama itu nanti diceritakan orang pemain yang si Aris itu kan nyeting nyeting orang galau ku pemajikan anyar nguruskeun cerai ya teh eta gitu tah pas orang datang ka Holako orang ka ujung berung di Masjid Al Hikmah lah pas datang ka Holako teh di acak urus jeung Ustaz Cino pas anu materi materi teh pas pisan tentang kehidupan lain kehidupan bab rumah tangga anu dibahas teh ieu teh asa diantirkeun gitu ku rarasaan teh nya perasaan urang teh asa diantirkeun gitu anu dibutuhkeun ku urang teh gitu nyampak gitu iya gitu ciga anu di tah maneh gitu digeulieukeun gitu hidayah meureun gitu ieu teh pikiran urangnya ieu meureun hidayah ti Allah teh meureun ieu gitu naon-naon anu ku urang dipertanyakeun tentang si pernikahan ieu kumaha teh kabeh kajabarkeun gitu. Jadinya orang mikir bener-bener tapakur ya depan kanu hate teh bener-bener beunang gitu. Tah sanggeus dibere bewara eta bahkan orang ngobrol kieu dua anjing-anjingan. Orang penasaran maksudnya dengan keadaan siapa kita gindingnya ginding keren asli kurang ditanya we anjingan urang kudu kumaha di bejaan langkah awalna jiga ke da
galau bro ate bimbang bere pewana keur malinglung pas kadinya dibere pewana teh tentang eta nya uang geus sumber nanti tinu Al-Qur'an urang teh dek edan deui atau emang dek edan di jalan Allah gitu konteks baik gitu konteks baik akhirnya milih kan ya milih urang konteks baik milih hijrah alhamdulillah milih hijrah karena hijrah emang seberapa lama Pak? orang miluan hola kok 2 tahun nya eta erek 2 tahun gitu nah urang pas rek cerai yo 2 tahun alhamdulillah erek 2 tahun hijrah jadi selama berhijrah teh karasana kumaha sih ayeuna geus hijrah teh hirup leuwih tenang ayeuna teh tapi teh boleh cobaan datang kan pertama hijrah ya komo bab penyicik kumaha pertama hijrah lain masalah anu eueuh gitu daratang sorangan masalah teh beuki kumaha nya urang berupaya jadi bener pohon bukit tinggi angin bukit padat tah itulah paribasa nama jiga kitu wah beuki dieuleun kitu ciga harta banda mah beak lah di cokotan meureun lamun can nyaho ilmu nama orang pasti nyalakeun si bet kieu urang belajar bener gitu putus asa lamun can nyaho ilmu nama kan pasti nyalakeun ka Allah gitu nya urang teh dek bener tapi kalau dicoba tuluy gitu ya harta banda gitu jika kendaraan naon segala dicokotan gitu ya gitu pagawean kabeh pokoknya bangkar lah orang anyar hijrah tapi bangkar gitu nah kieu hijrah teh gitu nya asal mah jadi pertanyaan eta oge pasti jadi pertanyaan tapi kurang ditanyakeun deui gitu ditanyakeun deui disambungkeun deui gitu ka ajengan gitu nya ditanyakeun ka ajengan nah hijrah teh bet kieu gitu nya nah jadi pertanyaan gede atuh bro sanu hayang soknya ayeuna urang niat bener tapi urang teu boga nanaon sanu hayang sok jiga kitu hijrah teh kieu mending aing baung gitu kan nya tapi loba duit gitu pilihan naon gitu kan nya tapi urang ka ajengan nyarita deui gitu berupaya maksudna nanyakeun gitu nah hijrah teh bet kieu nya ku ajengan dijabarkeun dipaparkeun bahkan ayatna dibukakeun gitu nya ku ajengan teh memang kan si Al-Qur'an teh jadi petunjuk hirup nya bener lah komo jeung agama muslimah Al-Qur'an teh paling penting buat petunjuk hidup kita teh tapi loba nu mengabaikan gitu termasuk saya bala sakur maca tadi pahami dan tadi amalkan kalau loba nama tiga gitu jadi lain-lain sok bener gitu nya ya mah maksudnya sharing we ya kan kadang orang-orang oge mun misalnya ka babaturan ya bro hijrah kadang si maranena teh naon si maneh anjing karek ngaji sakitu padahal kan hayu selama eta kabenaran mah jeung kan orang teh sarua muslim kudu saling mengingatkan kuduna tapi kan karena emang ego manusia akhir zaman mah gitu padahal kan orang teh saling mengingatkan sama muslimnya mun manehna non muslim mah kurang oge moal lah hari-harinya iya benar tapi kan karena orang wajibna saling sesama muslim harus saling mengingatkan dan mengajak itu kebaikannya sebenarnya sih lebih ke faktor lingkungan sih sebenarnya anu ngabentuk si diri loba baturan abi nu kitu nya mah urang teh nyaritakeun batur gitu nya nyaritakeun diri sorangan gitu leuwih ku faktor lingkungan nu ngabentuk urang jadi heuras jadi kieu teh gitu nya karena baong teh kan aya baong nu broken home aya nu baong ku lingkungan aya nu baong ku duit aya nu baong ku duit kan ayeuna loba oge jelema di imahna balageur ieu clear we pokona di imahna di luarna edan bener pergaulanna datang dek ka imah clear gitu kajian misalnya di imah clear tapi dek balik anjing mabok keneh mondok teu babaturanna dengan alasan gitu jadi baong-baong jelema nu karar itu mah insyaallah abi apal gitu nya karena emang pengalaman karena pengalaman gitunya abi apal gitu baong-baong aja lemah teh kumaha insyaallah lah gitu karena ku aya nama ku pemikiran aya nama oh geuning urang baheula teh kieu jadi urang bisa maca batur nu baong gitu da baongna kitu-kitu keneh karasa lah gitunya baongna anu teu boga duit jeung baongna nu loba duit gitu kumaha ai nu teu boga duit kadang maksakeun minuman nu murah beuli tapi ka maot dioplos maot aya nu beunghar keur minuman mahal sombong dinya jadi kana neraka mah emang mahal gitu bener tuh sih mahal kana neraka mah mahal ayeuna maksiat wah mabok ngeunah kudu dibeli asli
terus teu apal efek ke depan teh kumaha nya bener. si duru ting dijieun suluh di neraka. Amin amin. Alhamdulillah. Asli. Nah jadi bapak mah pas hijrah teh pas galau ku pagawean khusus nama kercerainya. Nya. Pas kercerai, wah bimbang, bingung. Tepugu pikiran arah hiru. Heeh. Untung tak bunuh diri bapak. Aslina. Aslina. Wah, ngeri bapak. Power asli. Minum bagion. Ngeri minum bagion. Asli ngeri lah. Jeung ku tali rapia nyerinya. Tapi eta nu bunuh diri teh gede kawanina. Nyanya atuh. Nyedana. Bisa kitu. Ngajelang tilur anjing terjun bebas. Jika mau gateway. Heeh, maot kayaknya. Ngeri. Terus Pak, gangguan pas kerja teh ekonomi. Terus si mantan datang deui teu ngontek itu yang balikan aya. Aya. Bapak sikapna kumaha eta? Orang leuwih jadi kieu nya ketika tah si hijrah teh memang ngajauh-jauhkeun kieu lah. Ciga urang teh dijauh-jauhkeun jeung jelema-jelema negatif. Anu negatif mau negatif ka urang gitu. Bener. Jika gitu tidak secara langsung nyatanya. Jadi jelema anu masih negatif teh mandang urang teh jika nu tadi cek di dinya teh goy ini mana sosokan pisan cenah ini mana sosokan pisan ngaji atau naon gitu nya sosok bener naon gitu ngacap urang teh padahal urang butuh gitu nya ku ayeuna mah butuh terus butuh lah memang nyaman ku kondisi ayeuna urang memang nyaman. Lajeng kan banyakna orang-orang kitu teh tetep pabelit ku dunia. Nya bener. Ayeuna maneh ngajak urang duit da ukur cicing kitu kieu. Tapi kan orang kudu beredar budak pamajikan, kudu aja ngarokok kudu kieu tetep mikirna kadinya ente percaya ka Allah bahwa Allah ngarejekian maneh budak maneh pamajikan maneh gitunya. Nya bener. Cuman emang keyakinanna emang walau alamnya juga abi baheula kitu. Ka Allah teh kurang percaya tapi ka masalah teh cai teh naon engko Allah teh aya tapi kumaha. Heuh basudon aslina tapi ka kata-kata yang tidak seharusnya teh keluar gitunya ka Allah teh. Padahal ku ayeuna mah urang taat ke agama urang alhamdulillahnya boga soleh people bawa barudak saloleh terus obrolan tiap nongkrong teh enak itu tentang agama tentang kehidupan yang didasari ku agama jeung ku Al-Qur'an jeung sunnah gitu eueuh gibah terus beda mun urang ayeuna geus kieu nongkrong ka barudak gitu asli. Jadi orang nu biasa ngobrol tentang kehidupan didasari ku sunnah jeung ku Al-Qur'an teh gitunya. Jadi beda weh. Ya beda. Jadi orang lebih kalau bacicing nongkrong yang barudak oge lebih ka banyak memperhatikan gitu dibanding banyak ngobrolna gitu. Karena emang beda frekuensina mun bagi ayeuna abi ayeuna mah gitunya. Jadinya alhamdulillah lah ku hijrahna ku boga dulur-dulur soleh teh gaya bicara orang mah anger gitu beletak beletuk tapi dalam alur gitunya. Tapi anger loba oge sih kieu can apa can apa negatif positif nah ya. Jadi banyaklah orang-orang mau kesinggung omongan orang oge tapi dah hati orang mah bersih cuman emang gaya bicara orang seperti iya gitu cuman manehna can duduk bareng berdua dan ngobrol gitu jadi tak apal nah terus kieu pacahoy kumaha pas leuwih deket jeung Allah teh nu karasa tenang hambatan bisa dilalui teh kumaha sih ya intina mah urang ieu niat hijrahna heula nya ya lillah atau mengucapan atau memang, kabawa tren nya tah kitu niatna kan dibalikeun di niatnya si hijrah ieu teh memang si niatna urang hijrah teh memang benar-benar hijrah atau hijrah anu hayang kanilai ku batur gitu kan loba nama hijrah teh sakur hijrah gitunya ieu mah urang ngomongkeun di lingkungan urang gitunya lingkungan barudak urang gitu aya beberapa barudak hijrah tapi hijrahna nya kitu teh gitu kabawa sakaba-kaba lain orang nilai negatif oge gitunya cuman si niat hijrahna ieu teh can pancen bener teu marekatkeun hayang istiqomah gitu teknik ka hayang istiqomah hijrahna teh gitu urang mah niat hijrahna nya hayang lillah we gitu deket ka Allah teh karasana kumaha sih gitu ku ayeuna gitu urang deket ka Allah teh
ya orang dimimitian ku sholat taubat jika gitu cari ke Allah nenta hampura loba dosa nu masa lalu gitu nya. Mudah-mudahan dibersihkan si dosa anak eta gitu. Amin. Jika gitu nya nu karasana ku urang jika jalan teh nu tadina sakieu sakieu tah ayeuna mah Asli. sakieu ketika maneh dibere masalah hiji masalah dibere kedua kemudahan teh Bener. alhamdulillah rasa asal urang mah yakin Yakin yang emang urangna non agama Islam ibadahna keur dilakonan gitu syariat-syariatna dijalani jadi gitu. jadi ku urang sagala naon bewara anu bewarakeun ku ajengan dina Al-Qur'an eta jelema teh teu meunang lemah dina Al-Qur'an teh teu meunang sedih cenahnya gitu kan kudu sabar cenah gitu kan tapi dah fitrahna jelema nya maksudna si hate teh goyah pasti dah aya si jabri gitu kan ngabisiki wae bimbang aya oge gitu nya jiga kituna gitu tapi santeuna aya benteng guys nyaho maksudna guys nyaho saeutikna ayat naon nu dipaparkeun ku ajengan saeutikna aya benteng yang diri sorangan ketika urang erek ngalakukeun hal-hal negatif teh mikir dua kali bener aya nama gitu berarti tong akang ngalakukeun hal negatif lah urang rek ngomongkeun batur oge mikir heula gitu bener. Dia jadi gibah atau hanteu obrolan urang teh gitu Jadi lebih pas dek ngomong teh di jero hate teh ngomong heula dia pantes teh sih dipilter pantes teh isi ieu diucapkeun bakal nyari hate teh sih nu kurang diucapkeun kan yang sejelema eta itu emang betul. Tapi orang pernah oge nya maksudna ngabejahan rada tarik gitu teh da memang si kondisi si jelema teh memang geus dibere ayat sababaraha kali gitu nya memang manehna teh kondisi teh hijrah sebenarnya mah teh eta si A lah nya gitu nya si Pulan we tah si Pulan teh hijrah caritana mah heuh ai ku urang teh si hijrah ieu teh si Pulan si ditanya ku urang teh hijrah teh naon maksudna teh si hijrah eta teh urang teh aya perasaan hayang aja gitu aya teh hijrah teh bener-bener lillah atau hijrah karena hayang hafal unggul gitu urang teh hayang jadi hayang ngoreksi gitu hayang sharing tadi nama tapi tanggapanna lain gitu urang digas tapi udah memang teu asup jadi emang Allah mah geus mere petunjuk jeung hidayah tapi balik dikasih jelema gitu benar yang penting mah kan niat urang kan walaupun satu ayat cenah kudu disampaikan yang penting mah urang liatna gitu urang disampaikan gitu narima baik teu nama eta mah kasih pendengar we eta mah balik di kamaran da lobana kitu diajak oge kieu kege hidayah mah datang sorangan teu apaleun nya padahal sorangan sih hidayah bentuk fisiknya kan Al-Qur'an nya kali baca pahaminya jalanan beres ya hidayah teh tapi dah saya jelema akhir zaman mah jadi masih kene banyak beribu-ribu alasan aya mah loba anu berguru di Google di YouTube di media sosial jadi anu katangkap ku urangnya ketika maranehna ningali video-video ceramah lah gitu jadi video-video sapotong gitunya jadi nu dicopot nanti yang kepentingan manehanana gitu kan ceramah nanti karena kondisi manehanana seperti itu gitu si ceramah itu cocok yang kurang cocok anu teh cocok dicer gitu asli jadi memang teu umum gitu karena emang di media sosial teh banyak oge jadi orang-orang anu tidak bertanggung jawab lahnya anu tenggel ke Islam teng kumaha jadi pendapat si Ustad ieu tentang Al-Fatihah teh kieu pendapat si Ustad ieu diadukeun jadi kan di urang teh aya beberapa mazhabnya selama dalilna menurut mereka baik mah ya udah menurut dalilna orang baik ya udah tapi kan tujuannya tetap Allah Al-Qur'an dan Nabi terakhir kita Nabi Muhammadnya Rasulullah SAW jadi tak anu si kurang na ilmu eta teh anjing kening Islam teh kieu jadi eleh berperang sebelum berperang gitu karena emang banyak orang anu tidak bertanggung jawab eta
Pak ego-ego. Pak ego anjing geuning kieu mending jiga urang we salat tara terus gibah tara Tapi bager tapi sok pura bere. Jadi sangkan manehna teh dengan seperti itu teh bager. Baik itu bener padahal kan mun konteks agama masalah. Coba mun dikumplitan bager, sok sedekah, salat 5 waktu, Ya, bener. maca Al-Qur'an, Ginding. eta lebih ginding ya. Ginding berat. Ieu mah ini itu mah sok salat teh kitu-kitu kieu. Kurang mah lebih ka nyadar diri sendirinya. Mendingan juga urang salat tara, ngaji tara, tapi bager, sedekah, osok. Misalah oge itu komo mun di kudu nama komo juga urang salat 5 waktu, tahajud, maca Al-Qur'an gitu, sedekah, bager, ta eta gindingnya leuwih komplit. Pasti. Cuman emang akhir-akhir zaman ayeuna mah mengerikan. Asli ngeri. Jadi tak apa abi bikin konten itu teh sangkan orang-orang teh ningali sahabat-sahabat abi dengan ngangkat story hirupna gitu nya Pak nu asalna sebelum hijrah yang teh. cermin lah Yang cerminnya khususnya yang abi lah gitunya. Tapi oge masih kene belajar lah. Cuman lebih ka ngangkat-ngangkat soleh people jeung sahabat-sahabat di Olako teh karena emang orang-orang anu sebelum nu hijrah teh sebelumna raredan gitu Pak di nu sih profilna kieu gitu pokoknya hal negatif lah nu diangkat di konten abi mah tapi ku alhamdulillah na Allah merah hidayah jeung petunjuk teh hijrah dan berupaya istiqomah meskipun di jalanan loba-loba lubang-lubang lah kerikil tapi eta emang halangan-halangan sangkan orang lebih taat ke Allah gitu. Jadi dengan gaya orang kieu oge nya tatoan gitu Pak dengan setelan kieu urang mah masih kenenan berupaya lah untuk jadi orang baik itu kan baheula ieu resep ditato teh karena emang baheula mah gagah geuning batur teh segan ka urang terus berpikir ku ayeuna mah lebih ka oh ieu teh seni gitu nya tah pas ngadenge deui aya salah satu ustad besar lah di TV aya nu nanyakeun Pak tato kumaha nya mun misalnya maneh ditato mah nya geus we da mungkin maneh tak apal bahwa eta teh najis keur baheula gitu. Tah mun misalnya maneh ayeuna geus deui hijrah taat deui ka Allah ya udah gitu nggak boleh ditambah lagi yang geus we terus dihapus boleh nggak terserah gitu. Tah abi mah lebih memilihna ya tidak dihapus gitu Pak karena emang karena ieu teh nyeri pereus lah tambah di nyeri deui gitu Pak coba double ya udah we gitu karena emang mungkin ini buat cerminan tato itu buat cerminan diri abi gitu bahwa seorang saya pun ketika hijrah ya udah merubah pola pikir, merubah cara hidup, merubah akhlak dan adab gitu. Iya benar. Nyata sih Pak. Iya benar. Dan ini percaya ya ginding ceritanya jadi untuk soleh dan soleh apik loba meureun meuleuh gini ti urang loba pisan amin teh katingali we teh katingali loba oge Pak itu anu kisah-kisahna mung diangkat teh cuman nya di balik layar lah cuman moga beliau diangkat derajatnya sama Allah dan dirahmati mugi deh ampuni dosanya juga gitu. Amin. Hatur nuhun Pak. Ya aya pertanyaan terakhir lah. Jadi kesimpulan namanya dari inspirasi Bapak Cahaya itu profilnya dulu teh baung SMP SMA kanu narkoboy teh hingga gesan jeung pamajikana cerai terus dirundung masalah dari sisi kanan kiri atas bawah beliau sudah bisa melewati itu semua hingga berupaya untuk beristiqomah di jalan Allah. Jadi untuk kalian di soleh people dan soleh people di luar sana yang masih terjerumus dunia-dunia yang kalian senangi sekarang negatif berdampak negatif pula nanti di yaumil akhir. Semoga Allah memberi petunjuk hidayah hingga kalian bisa berhijrah gabung dengan kita dengan style yang apa adanya, dengan akhlak dan adab yang lebih baik dan tentunya lebih sopan dan santun, beretika yang lebih baik ke atas, tengah dan bawah. Oke, jadi Bapak Cao ini emang dengan pengalaman hidupnya ya ginding lah Bapak.
Jadi semoga kalian dapat hidayah petunjuk dan hijrah, Amin. bertobat pula, gabung boleh sama kita, nanti ada di bawah tempat tarbiyah, tempat belajar lagi Al-Quran, tahsin ya, memperbaiki baca Al-Quran, pokoknya surat-surat. Ayo kita menyediakan insya Allah wadah tiap hari Selasa tarbiyah, tiap hari Rabu dan Kamis tahsin, dan juga hari Senin di Al-Hikmah. Jadi alhamdulillah ada wadah-wadah untuk kalian yang ingin berhijrah. Kalau kalian ingin bertanya bisa follow IG saya Giopan Gipanka dan Cahoy Aparel 13. Jadi dari kesimpulannya masih kita hanya sharing person. Jadi mohon maaf kalau ada salah kata dan ucap atau perbuatan, karena kesalahan tetap ada pada diri saya yang sedang berusaha terus belajar menjadi orang yang menjadi baik akhlak, baik adab, terus rajin sholat, ngaji Al-Quran, sedekah, dan semoga Allah mengampuni kita. Amin. Dan Allah memberi kalian hidayah untuk berhijrah. Amin. Terima kasih juga Bapak Cahoy, Mas Binding, Bapak. Makasih Bapak, inspirasinya Bapak, kisah-kisah hidupnya. Karunya cerai. Dia udah high quality. Mangga kalau mau ini cewek-cewek, insya Allah soleh people. Soleh kumaha teh casingna kieu kalau Soleh mah tekudu ningali gamis wae atuh Pak. Soleh teh kupet batur mah kadang emang menilainya sih di penampilannya. Tapi teu apa jeroanana. Jeroana budug. Budug. Jadi untuk kalian yang di luar sana jangan pernah menilai seseorang itu dari penampilan dan gaya hidupnya, karena kalian hanya tahu dari sisi luar, belum tahu dari sisi dalamnya. Makanya kalau ingin tahu seseorang, dekati dia dengan cara baik, berteman dengan cara baik, hingga kalian bisa mengenal orang tersebut itu dengan pemikiran kalian baik atau buruk gitu loh. Jadi semoga Allah merahmati kita, mengampuni dosa-dosa kita dan kalian yang di luar sana pula. Amin. Dan ini Pak Abi nulis dadakan nih Paknya, jadi ya mah puisi bisa nya lebih kaya lah. Ya Allah, ya Tuhanku, bimbinglah hamba dalam jalan hijrahku, kuatkan kolbuku, kuatkan akalku, hingga bisa menepis hal-hal yang kau larang ya Rob. Bimbinglah langkah dalam hijrahku, ketika aku beribadah, jadikanlah aku orang yang bersabar, pemaaf, pemurah, bisa bersedekah ketika kala sempit, dan jadikan aku orang yang bersyukur di kala sempit dan lapang. Semoga Engkau memberi petunjuk hidayah kepada saudaraku, saudara muslimku yang sedang belok di jalanmu. Sungguh Engkau maha pengasih dan penyayang. Oke, jadi itulah kutipan kata dadakannya yang insya Allah pasti saya buat di akhir wawancara. Ini wawancara Bapak saha? Ya, jadi alhamdulillah sang inspirator kali ini memberilah satu kata 5 kata dari A sampai J, nggak ada yang kelewatan meren. Jadi baiknya ambil, buruknya buang jauh-jauh. Jadi sekali lagi mohon maaf bila ada salah
atau kata dari perbuatan juga yang tidak berkenan, karena saya makhluk, karena saya manusia yang tidak luput dari dosa dan salah, tapi saya selalu memperbaiki hari ke hari untuk menjadi orang yang lebih baik, terutamanya di mata Allah, Amin. keduanya di mata manusia. Dan untuk kalian, semoga Allah limpahkan rezeki yang berkah dan jadilah orang yang bersabar, bersyukur untuk diri sendiri, dan kalau bisa kuasai diri sendiri dari nafsu dunia dan syahwat. Oke, soleh people dan soleh people, semoga kalian di luar sana selalu sehat, bahagia selalu. Dan saya tutup dengan semoga kalian subscribe, like, komen, dan share. Jadi biar tahu komen weh, karena netizen ini paling sensitif. Jadi saya berbicara dengan hati yang bersih. Kalau ada ucapan yang kotor, katakanlah saya yang salah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Soleh people ginding. Ini.